Perawakan gitu ge, tapi dah ngeunah nih, enakeun nih pengen euy. Nya nya tuh emang kunaon? Akang hayang gitu. Emang bisa? Hayang bisa. Kumaha nya? Arek diajarkeun. Emang itu bisa. Ih, internasional. Teu apaleun. Baheula itu keur eta keur sakola baheula diajar ieu karawitan. Henteu. Diajar ambek-ambekan we, ami bisa celangapna gede. Arek mah diajar. Sok nanti hayang ngajaran. Sok eta diajar heula eta kan laguna bahasa Inggris. Heeh. Sok turutan heula eta laguna. Kumaha? Nya eta A I U E O A, tah lamun A teh eta teh kan kudu sakieu yo. Tah akang mah kudu leuwih badag ti eta mun hayang sorana leuwih alus. Heeh, gitu. Kudu leuwih badag sok geura. A. Sok papatahan ku Ici kumaha heula. Sok A. A. Kurang badag. Badag. Heeh. A. Kurang badag. A. Raos, raos. Enak kan? Kumaha sarana gitu ah? Lain.